Mudah-mudahan tina hasil naon anu ditembokeun ku Gusti Allah kahirupan urang di alam dunya. Sing leuwih ini katawa katakwaan marane. Amin. Saterusna sakaluarna kami moal ka kami kaluar. Kami arek ngiring heula di dieu ngadenge papatana guru anjeun. Asupkeun bae ku anjeun, hadirkeun ku anjeun. Sok kae na meureundeun eta deun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina manusia kanyahokeun ku anjeun ieu nu disebut manusia anas. Geus nepi manusia hakikat surat anas ka ieu majelis masih ngadengareun aranjeun. Ieu manusia anas nu dibaca ku aranjeun manusia. Mantak teu ngabejakeun supaya kami nu ngabejakeun ka aranjeun ngan anjeun aya eueuh karumasaan manusia kana ieu anas. Aya eueuh manusia anjeun karumasaan kana anas manusia. Naon sabab anjeun nyebut aya? Bisa tanya asup diri diri kita teh ayat memakai baru dah sudah ayat surat anas nak gitu ya. Manusia anas kurang kumaha Gusti Allah karanjeun sehingga anjeun dijadikan hiji surat dina Al Quran manusia. Tahilah kekatlah nepi ka anjeun pentingan ayeuna manusia. Ya nu ngaberesan sabenerna. Satiap dosa anjeun, kalakuan bejat aranjeun nu diakibatkeun dina naon manusia. Arewos setan di bangsa jin jeung manusia. Dan urang mah geuning teu rumasa manusia. Padahal ieu surat, ieu ayat manusia keur saha keur nyat-nyat nyaritakeun anjeun manusia salaku makhluk Allah rumasa teu manusia. Teu apal geuning urang mah teu ngeuh nu dibaca teh geuning urang manusia. Tah ieu manusia maunana di mana anjeun daek ngabalkeun surat anas manusia.
panas teh saha manusia. Manusia anas teh saha manusia. Bener-bener eueuh karumasaan nana ditanya sakit ge teu ngarti geuning manusia. Sabab naon teu rumasa? Leusina ku anjeun dibaca ka hati manusia. Sabab teu rumasa teh sabab anjeun teh loba ngarumpak loba ngalawan kana naon jadi parentah Gusti Allah nurut ka makhluk nu ngahalang-halang ka anjeun dina ibadah manusia. Terumasa ieu teh surat teh nyaritakeun anjeun manusia. Sakitu jelasnya anas disebut lagi. Hartina manusia, Gusti Allah teh nyiptakeun anjeun teh lain keur ulin-ulinan manusia. Lain keur suka bungah di alam dunia manusia di elingan anjeun dina sajroning surat anas. Bejakeun ku anjeun Muhammad. Nyalindung anjeun ka Gusti Allah Pangeran manusia. Raja na ting raja manusia. Pangerana pangeran sakabeh manusia. Manusia perhatikeun ku aranjeun di mana aya nu ngaku pangeran. Gusti Allah mah pangeranna eta pangeran. Nyalindung anjeun tina naon harewos manusia. Datang harewos kana dada anjeun manusia. Setan ti bangsa jin jeung bangsa manusia. Urang kumaha Gusti Allah kaarajeun hakekatna ditepikeun poe peutingan ayeuna ieu wujud anas keur arajeun utusan langsung dongkap manusia. Balik pikir manusia. Eling-elingan diri anjeun ku anjeun keneh. Yeu hakekat anas datang. Nyang hareup ka anjeun langsung diutus ku Gusti Allah manusia. Dan anjeun sih aya dina kakuatan manusia. Ngajalankeun ibadah.
sing nepi timimiti syariat nepi ka hakikatna manusia ditepikeun ku Gusti Allah taala sing jadi bukti manusia ningkatkeun ka imanan jeung katakwaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Manusia, sanjana kami keluar. Ia anu diwujudkan anak Gusti Allah, anu diutus anak Gusti Allah di Anas. Arek asup kecait nu aya di hareupeun urang sakabehna. Mudah-mudahan dina dileueutna diinumna ngahijin ceuk kulit daging maraneh. Getih nu aya di awak maraneh sijadi kiparat keur maraneh. Jaga dina reosna jin manusia jin. Sabangsa jin setan jin. Amin. Jeung panyakit nu aya di jero awak maraneh pasti bakal kebersihan kami hadirna asupna kami kadiru cai. Amin ya Allah kami. Lain saukul eta hukul di mana ya pentingan kami diwujudkan kami hadirna ku Gusti Allah bakal niparatan kana dosa manusia lamun asup cai ka Allah di manusia. Kesak itu nya manusia tanpa ken kami asupna ka eta cai sareng ada kami hakikat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.